Acara seterusnya nyaeta tausiah singkat anu insyaallah sampaikan ku putrina Abah Haji Ali yakni Siti Uswatun Hasanah. Kepada beliau al-waktu wal makan tafadhol alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asrahu min Makkata ila Baitil Muqaddas fi lailatil kubra wa arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biidnihi sirajan muniran. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman katsira. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil a'la. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basyir. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Al-hadis. Nukusim abdi dibika hormat, para alimil ulama, para kiai, para ustad-ustadah, para sepuh, para santri-santriwati. Oke, ke aparatur pemerintah baik sipil maupun militer beserta staf-stafnya. Tekakantun ke para panitia penyelenggara. Anu tos nyukseskeun acara dina ieu wengi ti awal dugi ka akhir. Sil khusus ka warga Kampung Gaok salaku sohibul bait di acara memperingati Isra Miraj Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadaya kumpulna dina ieu tempat ngajadikeun wasilah kumpulna urang engkin di poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Puji senarang syukur hayu urang panjatkeun ka zat Allah anu maha gopur. Anu parantos maparin mangrupi-rupi nikmat ka urang sadaya. Di antawisna nikmat iman sareng Islam. Nikmat taufik sareng hidayah. Nikmat panjang umur. Sehingga urang tiasa riung mengpulung sareng ibu-ibu nu ngangge tiung. Nu irungna marancung komo nu di ujung. Tiasa patepang sareng ibu-ibu nu keur sarenang karena tos kabayar hutang. Bener Bu? Rek eta mah hutang kabang atawa hutang rantang. Oge tiasa papendak deui sareng ibu-ibu nu geulisna teu kawanti-wanti siga wamani aya. Ngan hanjakal ya wamani masih geulisan SIM abdi. Satuju teu Bu satuju? Tos weh kitu Bu satuju dia kiki ge bisa dijadikeun calon minantu. Bisi anu minat gitu ieu mah. Shalawat miwah salamna hayu urang kocor gelontorkeun ka paduka alam. Wastana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekakantun ka ahli-ahli keluargina, para sahabatna, tabiin tabiatna, oge urang sadaya selaku umatna anu ngantos-ngantos kana syafaatna engkin di poe kiamat. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah. Saat acana dimulai simpri bados bade naros ya Bu. Ari ieu ibu-ibu bapak-bapak kumpul-kumpul arek naon Bu? Arek rajaban. Kunaon pangna disebut rajaban Bu? Sebab kapungkur tepat tanggal 27 bulan Rajab eta aya hiji kejadian anu sangat luar biasa tur ngahasilkeun hikmah.
Kejadian naon anu sangat luar biasa teh? Nyaeta Allah parantos ngadauh dina kitab suci Al-Quran surah Al-Isra ayat pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basyir. Maha suci Allah anu tos ngaberjalankeun hambana jelasna Kangjeng Nabi. Di mana Allah ngaberjalankeun Kangjeng Nabi? Waktuna iraha nyaeta lailan pada malam hari. Di mana Allah ngaberjalankeunna nyaeta minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ti masjidil haram dugi ka masjidil aqsa. Tah eta anu disebut kejadian luar biasa nyaeta di Isra Mirajkeuna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra artina ngaberjalankeuna Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Mi'raj artina nganaikeuna Kangjeng Nabi ti langit pertama dugi langit ke-7. Nu mana langit pertama Nabi papendak sareng Nabi Adam. Langit kedua Nabi papendak sareng Nabi Yahya sareng Nabi Isa. Langit katilu Nabi papendak sareng Nabi Yusuf. Langit kaopat Nabi papendak sareng Nabi Idris. Langit kalima Nabi papendak sareng Nabi Harun. Langit kagenep Nabi papendak sareng Nabi Musa. Langit katujuh Nabi papendak sareng Nabi Ibrahim. Bu, kunaon bisa Kangjeng Nabi di Isra Mirajkeun, Bu? Sebab pikeun ngababungah Kangjeng Nabi. Sebab dina tahun eta Kangjeng Nabi nuju kena musibah. Sehingga tahun eta disebat tahun Umul Huzni, tahun kesedihan. Kunaon pangna disebat tahun kesedihan ye? Nyaeta istri tercinta baginda Kangjeng Nabi nyaeta Sayyidah Siti Khadijah sareng paman tercinta Nabi nyaeta Abu Thalib pupus dina satahun rejeng. Kumaha teu sedihna Bu, Kangjeng Nabi ditinggal ku dua jalmi anu dipikanya ku Kangjeng Nabi. Ibu ditinggal maut ku caroge sedih teu Bu? Bapak ditinggal maut ku pamajikan sedih teu Pak? Henteu boga tilu deui cenah. Nih. Kitu oge Bu Kangjeng Nabi. Tah, dina kejadian eta Kangjeng Nabi diisrokeun, Kangjeng Nabi dipasihan kabungahan. Nyaeta tiasa ningali kana zat Allah masya subha. Bu, urang salaku umat Kangjeng Nabi oge dipasihan kabungahan berupa oleh-oleh ti Kangjeng Nabi. Naon oleh-olehna nyaeta parentahan salat 5 waktu. Ibu osok salat osok. Bapak osok salat tara Pak. Panitia, salat tuh panitia. Salat bunya Pak, kade ulah sampai henteu. Sebab salat teh amalan seorang hamba anu bakal dihisab mungkin di poe kiamat. Hadis Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalatu. Pertama kali anu bakal dihisab seorang hamba dina poe kiamat nyaeta salat. Nu mana salat teh awal nama 50 waktu, Bu. Berhubung ku berehana Allah ka umat Kangjeng Nabi, nu tadina 50 waktu jadilah 5 waktu. Tapi hadirin, urang manyah 5 waktu geh menang susah sesa. Daek salat sesa nyeseh, bener Bu? Daek salat sesa ngarumpi, bener teteh santri? Daek salat sesa main bola, bener Bapak, bener? Geus mah menang susah sesa salatna teu khusu astagfirullah. Bu, Ibu bakal mau teu Bu? Iraha Bu?
Wallahu alam bunya teu aya nu terang iraha urang maut. Tapi urang pasti bakal ngarasakeun jeung bakal ngalaman kana eta maut. Ku kituna hayu Bu, mumpung urang masih kuat sing getol migawe taat. Mumpung urang jaya keneh sing getol migawe takwa. Mumpung urang can dicabut nyawa sing getol ngadeketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Mumpung urang masih sehat sing getol urang migawe salat. Sebab salat teh pondasina agama Islam. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Hadirin rahimakumullah. Bu jeung deui dina bulan Rajab ieu urang kedah nyeueurkeun padamelan atau pagawean nu alus Bu. Seperti puasa dina bulan Rajab, Ibu tadi puasa-puasa. Sarua Bu urang ge henteu. Terus nyeueurkeun maca istighfar. Nyeueurkeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Nu mana dina sawaktos Kangjeng Nabi di Isra Mirajkeun, Kangjeng Nabi ningali hiji wahangan atanapi sungai. Nu mana wahangan eta ma'uhu ahla minal asali, caina leuwih amis tibatan madu. Wa abradu minas salji, caina leuwih tiis tibatan es. Jeung wa atyabu minal miski, caina leuwih sengit tibatan minyak misik. Di dia aya Bu wahangan nu kos kitu aya. Sugan di Gawak Kidul wahanganna kos kitu Bu. Jauh atuh bunya. Ku alus-alusna eta wahangan teras Kangjeng Nabi ngaroslah ka malaikat Jibril. Saur Kangjeng Nabi, "Ya Jibril, liman hada?" Wahai malaikat Jibril, ieu wahangan disediakeun pikeun saha? Teras saur malaikat Jibril, "Liman sholla alaika fi rojaba." Ieu wahangan disediakeun pikeun jalma anu maca sholawat ka anjeun Muhammad dina bulan Rajab. Ibu osok maca sholawat, Bu osok. Alhamdulillah. Kudu punya sing getol urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Kacida nikmatna Bu bun urang ngagerakeun lidah urang pikeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Tempatna atuh mangga rek di mana wae. Keur masak sholawatan, nyapu ngepel sholawatan, marende anak sholawatan, marende bapana kangeunahan. Aduh eta mah tuti branya Bapak. Tah ku kituna Bu. Hayu urang sholawatan sasarangan supados urang kalebetkeun jalmi-jalmi anu bakal ngarasaan wahangan Kangjeng Nabi. Sasarangannya teh Bu, Bapak sadayana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Pemudah-mudahan ku ayana urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi, urang termasuk jalmi-jalmi anu diresepkeun kana maca sholawat. Sebab sanes urang ngungkul Bu nu maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Gusti Allah sareng para malaikat oge maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada Kangjeng Nabi. Hadirin rahimakumullah. Panginten sakia anu tiasa kepihatur nyuhunkeun dihapunten tina sadayana bilih bisi tapi ima pasti seueur kalepatan tina penyampaianana atanapi tina pembacaanna. Khusus maaf dari guru, umumnya dari hadirin sadayana. Ditutup dengan billahil hidayah wa taufik wa hasbunallah wa ni'mal rafiq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.